di mana? Diam eh. Ayo, aku zaman baheula ieu teh. Nu kudu dipilih. Alah. Sahanya nu acuk hideung namina deh. Hayu neneng. Juang hayang hiji adi urang. Hayu neneng juang mencukri neneng. Anu itu kaset. Alah. Anu mana nu handap nu handap nu handap. Aya. Si Iik goreng. Goreng pisan. Jeung adatna de goreng. Aawang ledig. Kan player keur ditunda di ditu. Aduh. Andi mun di ditu mah nyebut aduh teh sok aya wing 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 wing. Kuring nu rayungan mana anu kudu dipilih, anu itu hemen, anu ieu bela, anu ieu suka, anu ieu cinta. Aduh kuring nu rayungan, hayu hayu. Dikapayunkeun dina rayungan sakaligus panginten lagu anu terakhir Billy Petrock.